Eh. Kenaon euy? Kieu we. Mana maneh? Ah, biasa we ieu nganterkeun ieu kolot eh. Pariksa. Oh, Cager. Cager. Ke mana euy? Heueuh, kieu we pulang-pulang paruguh atuh batur. Selain hujangan ulin ke minggu teh. Eh, cuma ulin ge aing. Dengan awewe rana Awewe zaman kemarin. Sanggup gitu ah. Rek nyeun atuh maneh yang kopi naon? Wah, ieu cukup bieu geus di mah. Bisa rek nyeun. Nyeun sih. Wah, Eh, nyeri hate ku awewe anjing. di hate kumaha gitu emang. Bogoh aing salingkuh anjing. Ah, mau balik gitu. Selingkuh gitu. Heueuh, bangko. Jeung saha jeung deket wah teh eta lalakina. Jeung salakina. Jeung salakina kumaha ieu maksudna? Tah kabogoh urang, kabogoh urang teh selingkuh jeung salakina, aing nyeri hate tuh anjing. Untung paling teu ditampol ge. Kela-kela. Selingkuh jeung salakina. Tapi mana apa? Yen si awe eta teh geus boga salaki. Apa? Ari kitu mah lain lain awena nu selingkuh, maneh teu ecreg bogohan jeung majikan batur. Tah. Geus ayeuna mah nya kieu nya urang. Ayeuna mah ngobrol jeung ieu nya. Kusabab ngobrol jeung mah tara nyambung. Jeung ieu mah bakal nyambung. Urang rek balik heula heuh. Sia-sia ini urang cicing di dieu ngobrol salila-lila, ngobrol teu nyambung. Aduh, Goblok. Gong puguh da aing teh kaos kaki teh ngobrol sendal. Keur mah lieur anjing, tambahan lieur.